bapakku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu. Di Pelabuhan Ratu didinya aya masjid, aya bangunan cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema. Pohoan ngomong ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Dunia keur meujeuhna dipojokeun Islam teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya antep atuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan. Itu can nyendirakan lah kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus urang ge rada culak cileuk. Nah, itu secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh. Anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara. Teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantak Amerika kajen teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih. Komo ngalawan Indonesia mah siono. Geus teu kudu ku tentara, ku aki-aki geus sieun. Ku aki-aki geus sieun. Ku gitu. Mendak nya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae. Bab sih. Tentara mah geus teu dianggap sebab didikan nyana. Masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa. Pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun biasa. Cieun aki-aki anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kanu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu aki-aki eta tah. Oh atuh teh samarang Indonesia tetep boga sejarah lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande di Cikande nangtung seret deui datang ke pos didinya di pos nangtung dibuka dadana Ki Ahmad cek belan ini bukan orang ini jeleba-jeleba nu kos sekarang itu mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema neuk ngareli mararingung kabeh cek Ki Samaun ulah bingung yeuh di barere batu teh tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli lantaran kula mah buta teh naon di bere batu doang buat tur ngareli nu buta menyekelan batu we kadenge Belanda dudu murti sembalu dibaca bismillahirrahmanirrahim timpahkeun wo cegur eta nu buta bae bisa ngajegurkeun komo anu bentak meureunan tah urang ngadenge kos kitu mah resep tah perang teh asa deuk menang wae atuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah Jawa Timur terkenal asa nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas nah
nu mantak keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura, bloon teh urang Madura. Asal ngadenge Banten bae, Jawa Timur, Madura nyoba bae ka urang Banten. Lain di Indonesia bae, di Belanda, di Amerika terkenal urang Ciomas. Emang kumaha kitu? Lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon, make leungeun. Dibeulem besi. Sagesa dibeulem, hurung bareng dipaut. Orang Belanda nelegeun we waduh ceuk. Dabi kos kieu nyieun golok teh dikitukeun set dipaut teh dimple-emple. Urang Belanda gide, waduh lain lawanan ceuk ini. Elena ku kos kitu eta golok Ciomas teh lamun make trang-trang tong tah meueun naon make leungeun dipaut set. Beres tancapkeun ka hulu oray taneuh ceuk. Kenakeun pindah peurahna ka dinya. Beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana. Golok Ciomas emang kumaha? Pake teu kudu dikenakeun asal katoel tek geus ngerenyed sakabeh awak. Tuh baheula kos gitu mun perkerisan temanggung keduh. Eta kumaha emang nyieun keris kitu, emang nyieun keris kumaha make? Lain asugeun, set ploy-ploy. Eta nyieun keris teh kos kitu. Eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu. Tah nu mantak nyana teh aya ku ari meneliti ke Indonesia. Aya keneh eueuh tah nu kos karitu tah. Satungtung aya keneh moal ka aing merangan Indonesia moal. Nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya keneh aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta. Asana ieu cakena ieu. Ya Allah, boga sejarah tetap Indonesia lain lalaga. Tenang. Bahkan di Indonesia mah diperkirakan di Batur Gus dardirdur moal waka diserang. Moal waka. Di Indonesia ye lain lalagaan. Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus bahkan ke Thailand, ke Malaysia. Indonesia mau moal waka. Terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur ya mun teh sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu dibuktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika aya satu kampung dedinya disebutkan anu aya itu selidik bener gitu. Nah eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu tah mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsieunan doang mana seberbuktina mau mana tuh aya ge Gus Pur. Gimana cerita natu di negara orang keur diantar acak-acakan kia emang unu nalingakeun atuh aya gaib-gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang keur bae diantar da ka mana sia lempanganan da kumaha sia we ditol mah tetep ditoelkeun bae antar huru-hara seutak setik kalau masalah tetep nu nyekelan Indonesia lain jelema sambaran. Wow lain itu burung Garuda teh engke mah iber. Unggal negara ngabogaan kos kitu hitung-hitungan tapi di Indonesia paling sulit. Boga sejarah Bung Karno teh. Mantap Bung Karno mah kurang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jelema keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau
tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho nya mah disebut maung Bung Karno. Jadi maung bae biasa ketika ka Lampung Bung Karno asuh ka Lampung ngahiji jadi gajah nonton sing ada itu saya gajah tuh ngato Bung Karno mah tempat tapakna loba jasa unggal provinsi aya tempat tapak Bung Karno. Ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya kene tenang goteng bilu ngaji di dieu orang jadi tageun negara Indonesia mah kitu aneh tege tenang kalem urang mau urang bae ngaji nu ngurusan negara aya keur barodo wari memang ieu bang negarawan teh keur barodo ngenkeun bae ante engke ge aya muncul tek nu urang kaget wari masih kene kuliah kene beneran ieu mah bakal nyetel negara Indonesia teh kuari masih kene kuliah lagi nya nama 3 universitas 7 universitas jelema lain nyananyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae geus bisa bahasa Jepang bahasa Cina bahasa Korea komo endi mah kitu mah masyaallah ke ulah bingung ulah bimbang batur nyekel negara keur acak-acakan urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala aya nu ngaping negara teh tenang lamun bapak ku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid aya bangunan cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu mata sing hade urang Cikupa pernah deh nyangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Terus Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu ceknya nanti saya ketemu saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto di shooting ternyata hasil shootinganana macam-macam makhluk-makhluk gaib nu para rutin wararideung beunang beunana je pancen ieu mah kos karari ieu aya aki-aki nu ngebelet aya CNN Amerika Tadeke tinggal berani nabe presiden ngegetak Amerika tinggal nungguan presiden doang asal digetak kiih beres jadi ngusir nada geus teu kudu make demo-demo nunggu RI 1 tenang kalau di kos kitu mah cenah tuh si urang sok ngabingungan negara bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna datang ka mana